Het dah, boga guru galak bener. Coba yang pakai baju salah ge disuruh balik deui. Mana naing teu boga duit. Het poe naon sih yuk? Terus banget aing. Mana naing boga duit tinggal goceng lah keur naik ojek. Pas batang poe na. Aduh. Hareudang, panas. Ieu motor aing mah. Muji motor gadean. Oh kanebo deui. 8 bisa ieu, aduh. Nah, tadi sih kan geus kinclong. Begitu tadi teu menang penumpang. Lieur aing mah lieur lah. Ayo weh tungguan tepi aya. Mudah-mudahan be aya rezekina. Main HP heula lah. HP ge sarepi deui. Wah, aya budak sakola ieu. Mudah-mudahan be ngojek ka aing. Santapan ieu. Rek amana sih ya? Isuk-isuk geus balik lain sakola. Bolos ya nya. Tuh iya mang, aing suruh balik ku guru gara-gara pakai baju yo keluarkeun. Mang, anterkeun aing balik we mang. Terus ayo naik. Iya, aing masih ya, jalan putus banget sih. Halo sayangnya, awas kemana? Iya, jalan kok. Laroreng banget, iya, batu dulu, terus gitu. Kalian dulu. Biasanya orang naik helikopter mang, karena naik ojek ya. Enak banget. Kok. Lang. Tapi mang. Iya. Main jarum tuh. Bagus atuh. Udah duit mang. Sia tadi naik di mana nya? Poho aing. Isi gelo mang. Sia meureun gelo mah. Lah, aing tadi ge naik di tukangan sia mang. Ya, di dia. Sia bloon amat sih maksud aing teh sia tadi naik di mana? Naik di dia mang, di kanan ya. Ya, aing naik ya. Tah aing naik ya mang. Ih. Bloon amat sih ieu budak. Maksud aing teh tadi sia naik di mana? Pantes sia sakola teu lulus geus 3 tahun. Ngomongna tuh mang na jelas. Tadi aing naik di dekat sekolahan. Geus ayeuna mah kieu bae. Sia ayeuna di kantong boga beraha duit. Boga sakieu mang. Goceng. Geus turun. Banget sia. Geus mayar goceng ojek. Ban motor aing ditendang deui, belagu banget sia. Bloon sia belagu. Rasakeun sia tah. Rasakeun sia. Jalan hasil banget. Pusing aing. Di mah diomelan bae, sekolahan diomelan bae ku guru. Pos kieu bae mah aing kiraha majuna nya jadi jelema sukses. Aduh. Dar, si Ijal loh. Kemana sih sekolah wae geus balik? Balik aing ku guru. Diomelan. Sia kunaon disuruh balik? Sah, aing males cerita nage. Naon sebalik, paling nongkrong bae di dieu daripada sia diomelan kumaha sia. Heuh nya. Daripada aing balik diomelan kumaha aing, aing nongkrongnya. Bagus. Di, rek naon sia diuk? Pan aing ngurus nongkrong lagi. Nongkrong. Bocil itu bolos bae nongkrong. Tahu kuman sia gara-gara be bolos. Suruh balik kan sih jadinya. Udah, Mede. Iya. Nah, Mang, aing diuk, Mang. Suka aing sugar banget, Mang. Induknya. Duk. Karunya aing geus nongkrong aja, duk. Nah, tukang es nusukan ngelewat ke dia. Kaman sih, Mang?
Kedengge lewat tangguan be. Es anget. Mumpung udah sore kan, jadi dingin sekarang mah. Beneran ya, jangan tahu ah. Udah be, laku udah habis dah. Es. Tuh, alhamdulillah tapi tinggal 3 udah ini mah. Oh, jal, tang, tadi saya nanyakeun. Mang, es mang, kade mang. Tah, budak kayak mules tah. Lain mau lagi, tinggal 3 ya. Saya yang es naon ya, tinggal 3 ya. Tuh, saya nges naon tuh, kan geus boroan. Buru tuh, tilu tuh, tilu keneh. Emang saya norek beli es, emang nanyakeun doang. Di dasar udah medan. Aku masih sih tadi ngerenkeun tuh aing capek-capek ya eureun kos kieu, am sih teu berat kos kieu. Aing teh capek teh isuk dagang ieu tinggal 3 botol deui ya, biak-biakeun atuh sia. Medan. Terima. Masa dia di bawah aing. Itu berarti seranda ya. Beneran itu aja. Bener. Bagus banget. Kagak bu. Pang ini ya, mau bikin konten YouTube. Iya, backgroundnya apa aja?